Assalamualaikum teman-teman. Mancing lagi. Nyakar-nyakar susukan. Wih, bersama Junior Perform. Ucok. Eh, siap. Halo. Waduh. Aduh, sebelumnya kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri nya, Wa. Mina aidin wal faidin lah pokoknya mah. Gemrong rengit. Orang cakar lah ya. Ayu orang goyang. Mana mang? Terus ah. Aya nu nyambar teman-teman euy. Aduh, teke urang. Urang tot salit ye. Ah. Mana geuning? Aish. Nya nun nya. Ah. Entos ieu teh paoti? Ah sok cobian ba. Aduh. Eh, masih kene hoyongan tuh Oti. Mawa kene. Ka dia juga nah. Bangun awa euy. Alah. Dimana dah heuh Pak Oti. Aduh, ya Pak. Tos beureun sok cobi. Gini. Mana? Ah. Aduh, aya eta perlawanan. Aduh. Andahong. Siga nama yuk. Kumaha karasana eta pak? Ada molonyon. Ah. Gagal pak. Aduh. Ngocel pak. Aduh. Gagal pemirsa euy. Mana Sod? Aguman euy. Ke bawah eta. Oh. Biasa gede gelong seutik. Aglun euy. Hantem euy. Oh. Bogor. Perform wa semoga benang wa. Siap. Main bola benang. Beluhur seutik tung eta na. Nageun. Mendongan be luhur atuh kuina ngarap katempo. Cangkeul deukeuy. Ageun wa. Paut kuina paut. Maksudna kumaha eta disenderekan kitu? Ngarada biji ya. Oh, bener. Duh, smoke in the water. Wah. Wah, euy. Dah, mun kitu mah rada pantes dah. Eko terus. Di mana hayang pan YouTube? Atuh sok dieu. Bapak aya bapak datang tah. Alat ku bapak jang. Nageun wa euy. Eta ngenyot tuh. Ngenyot. Ngenyot. Oh, coba punten. Aduh. Jero, cing awas ke bapak, awas ke bapak. Cicing. Da kumaha ieu mah runtah, Wa. Runtah, Wa, pasti pagel. Hampura we ieu mah ieu di beko, Wa. Ada di kamar gede beko, Wa, Wah, cacing tadah. Buteuing. Oh iya, Wa. Guys, tenang, Wa. Tenang, kalem, euy. Beh, eta beh. Etaan. Ngasaan 2000an, euy. Kenaran gila cing. Ulah di bedol nya. Heeh. Soalna mesti ngajepruk. Kasih badag ieu mah, euy. Runtah hungkul, Wa.
ulah di bedol. Tuh, hese euy bang we. Pajerona hese ieu lubang muntahan. Au. Oh. Lajeng sok-sok bedol lalaunan. Kula citing-citing. Kuduaan kitu ngaruh. Sok bedol. Mana? Ayo, mantap lah.